The power of social media ini mungkin di pengaruh na anu hade satuta salah seorang warga kurang mampu di kota Bandung Jotua Sinurat tepung tur nampa bantuan secara langsung ti Menteri Sosial Tri Risma hari ini. Setua samemehna Jotua satekah pola ngajual sepedahna keur mayar tunggakan sakola anakna. Jotua teh padagang cocowan anu ngider dina kayan awakna anu nandangan panyakit stroke. Lengkahna pon deui leungeun katut ngomongna geus heseun bagerak balukar eta panyakit teh. Samala pasanganna ge geus ninggalkeun 15 taun kalarung, tur kiwari Jotua nganjreg di kontrakanana Jalan Ranca Kusuma, Cisaranten Kulon Arcamani Kota Bandung di baturan ku budakna Ardi Sinurat. Mensos Risma anu nepungan teh teu leupas tina rekaman video anu viral dina platform TikTok sawatara waktu katompernakeun. Dina eta video teh Jotua keur diuk sisi jalan bari netawarkeun sapeda anu jadi alat transportasi sapopoena supaya bisa mayar tunggakan sakola budakna. Satu tas tepung, Mensos Risma ngucap syukur geus dibantu ku aparatur di eta lalawak seperti kelurahan jeung kecamatan. Utamana ngeunaan data kependudukan Jotua anu geus disaluyukeun jeung kaayaan panganyarna. Bukituna pihakna ngarasa kabantu dina nyalurkeun bantuan tina program pamarentah. Dianti kitu dirina ge ngapresiasi pihak sakola anu geus ngagratiskeun iuran anak Jotua. Bukituna bisa sakola di sabihara sabihari deui. Mensos ngaluhunkeun ka salah saurang anu ceuk laporan stafna geus mantuan ngalunasan kawajiban sakola budakna. Dianti kitu Jotua bakal ditempatkeun di panti Wiyata Guna kalawan harepan bisa ngurangan bangbalu hirupna salila ieu. Yang pertama saya ucapkan terima kasih kepada Pak Lurah, Pak Camat yang sehingga keluar untuk data kependudukan. Kalau sudah ada data kependudukan, maka kemudian akan sangat mudah untuk mengakses bantuan pemerintah. Nah, itu yang pertama. Jadi saya ucapkan terima kasih. Nah, kedua saya juga ucapan terima kasih karena kemarin dari sekolah, ya sekolah juga sudah menggratiskan. Dan terima kasih kepada seseorang yang saya dari laporan staf saya sudah membantu untuk pelunasan kewajiban sekolah. Jotua ngarasa bunga lantaran geus ditepungan ku Mensos Risma. Leuwih ti eta sajumlah pasualanna sahari tadi bantu ku pamarentah. Sarjan kitu Jotua bakal tetap ngelakonan kasabna dagang cocoan keur nohonan kabutuhan hirupna jeung anak hiji-hijina. Lianti mere fasilitas tempat, Mensos Risma ge masrahkeun bantuan sakola gratis tepi karengse, sembako, barang dagangan mangrupa cocoan, duit jeung sapeda. Yuana Kurniawan, Bandung TV.